kasumpingan tokoh nasional, tokoh Jawa Barat sekaligusnya. Damang Pak. Alhamdulillah. Mana mic-mic? Aing mah aki mana lah laju tuh. Tuh ya aki. Pak aki saki. Aki. Mana aki pakai caci? Tadi aki. Tadi tuh jalan na. Oh. Antar-antar si aki karunya. Oh. Bare jalan. Aing geus kolot kitu heuh. Amin mudah-mudahan. Oh itu dalang dadan ke lamun aki-aki ngadalang na rumah bu. Ya jak beuleuh kitu beuleuh. Iya sia munira kitu dandan napa. Hade aki ngadeg ki. Walah, bener ieu pegawan biasa teh. Baca anak mi aki. Anyut tong dicapakan eta. Tapi semua budak. Apa ada kakina? Ya kena cingoko. Ini udah cingoko ya, nono. Aduh. Ada kakina. Cangkel berapa karunya? Cangkel aja lah. Cangkel. Kang ada gue gitu kan? Ada. Aki teh sah. Lo kan itu kan tinggalin. Ke dia. Ayo ngecalik dulu gak, Bob? Cangkel tuh. Sok. Aduh, kata gelas. Bahe, gelas wae ampun. Untung tinu kaleng. Ki, aki saha? Bapak Rusnadi. Oh, boga kene pamajikan. Di mana ayeuna? Di Salengci. Keur naon pamajikan? Kesare. Kesare? Geringan aki akal apa pamajikan keur sare? Di mana nyahona? Nyahona. Pasti sare. Oh, pasti sare. Kumaha pamajikan aki teh keur salingkuh? Hah? Teu naon. Cenah. Wih, dosa. Kadang dikeuing rek sare gua. Moal entos cicing. Aki teh keur lalajo naon? Wayang naon? Saha dalangna? Dada naon? Wah, hebat. Di mana? Di Bandung. Putra saha padalang dadan teh? Asep naon? Wah, rame. Rame dalang dadan teh. Naon rame na? Garlut. Munya dalang garlut. Wayang ngarame. Lalako naon cina ieu teh? Hilap deui. Tadi citra yuda gelut jeung saha? Heu poho. Eta Dorna mangaruhan ka Arjuna eta teh saha nu maling layang jamu sekali masa date cenah. Ah, bener aki teh ngadengena teh di tukang. Heeh. Si Cepot. Heeh. Ari si Cepot anak saha? Kung si Amprok jeung aki. Henteu Amprok. Sapopoe aki gawe naon? Tani melak naon? Heeh, melak naon ayeuna? Hah? Sampe di kebon. Kok sakilo sabaraha? Tilu ribu sampe teh. Ayeuna aki menang sabaraha kintal? Ya, can panen. Heeh, ayeuna parek sampeuna iraha rek dialana. Heeh. Kuring meuli 2 kintal heula nya. Heeh. Anterkeun ka Imah Uwing. Heeh, cekelan duit teh heula. Heeh, mata kene. Mata kene kieu jang-jang. Ku duit mah jang-jang cai mah. Heeh. Iya, kaki urang itu kangen dalang. Abi Pak. Tadi, tadi tuh mayuna. Tuh, heeh, sok. Kuring di dia. Heeh, menang kuring dia. Heeh, jang-jang cai ge duit mah. Cing aing ngepot.
toko rupa majikan. Aki-aki jat-jat jadi. Weh, urusan duit apa? Oh. Jadi kuaring kas itu. Ayo aki di calon aja rote. Gak mikir deket kan? Di calon aja rote. Di calon aja rote. Iya. Geran apa? Geran apa sok di calon aja rote? Tuh benar di calon aja rote. Kita kuri bora hol tuh. Iya kuring meli sampe dua kintalen. Kan baik ke mun geus panen. Pan 3000 sakilo, sakintal berarti 300.000. Ya genep 100.000 heula teh heula. Heeh. Oh. Heeh. Oh, dikasih. Wadah heula duitna. Oh. Awas murah. Oh iya didi. Aki udut ente. Udut naon. Mik na deket ke. Udut naon. Mik. Ya udut merokok. Oh. Udut. Sapoe sabara bungkus. Sapoe tanya sabungkus. Rokok naon. Jingo. Ri jingo sabaraha. 10.000. Meli jingo. 30 bungkusan. Hah? Keur bae meuli jingo, eta mah sampel. Dia meuli jingo, sabulaneun. Heeh, sabulaneun. Oh. Oh. Kaesan. Oh. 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 Sabulaneun. Heeh. Oke, aki ngopi teh. Tarang ngopi ngenteh. Teh wae. Se osok. Heeh. Enteh sabaraha sabungkus? Hah? Lain sabungkus sabaraha? 500. Heeh. Sabaraha? 500. Meuli enteh 10 bu 30 sabulaneun 30 bungkuseun nya. Meuli enteh. Geuskeun bae camah. Enak. Sanes geus jujur geus kitu. Jujur aki-aki teh ieu mah. Oh, sok. Heeh. Meuli enteh. Heeh. Aki dahar jeung naon? Jeung asin. Biasa wae. Heeh. Mikna deketkeun, deketkeun. Tadi taekeun. Nah. Aki asa geus kitu teh. Jeung naon dahar? Dahar jeung ieu bae lokasi. Lokasin. Asin naon aki resep? Asin naon? Hah? Hah? Bedak. Sakilo sabaraha? Hah? Sabaraha? Oh, iya sabulaneun meuli peda. Kilo kita. Sabulaneun meuli peda. Kilo kita loh. Padahal. Oh. Beres ki. Jadi akhirnya lajo golek. Hiji sampe dibeli. Dua peda kabeli. Tilu. Rokok jingo sabulanen. Cukup. Aki sok pake kondom ntar kata majikan. Gue cepet tanya asal pake kondom ntar. Eh, mau nyebut aja mah. Aki bet, tuan sana lagi. Sarang peda. Kami meneruskan, ayo aki gaduh kendaraan teh. Gaduh kendaraan teh, motor, tengah beri teh. Teh, teh gaduh motor. Harunya teh, gitu. Ayah, ayah. Edun sih. Ki, boga incu aki seberah hiji dua tambahan deh incu naki aki kermora pernah nyanggung salingku pernah sini nih hungkul kawin seberah kali sekali hebat tersiga aing is aduh cek aing ikut duit majajak. Jadi akhirnya mulak sampe wae.
di kebon di mana? Mikna deketkeun. Di kebon di mana? Di gunung. Di gunung nyawa henteu. Henteu ai beas di mana? Di mana mulina? Hah? Sa kilo sampai sa liter sabaraha? 10 ribu meuli tilu kupat. Beas duitna aki di mana? Sakli kirim. Kusaha. Di mana? Di Jakarta. Di Jakarta. Digawe budak. Sabulan sabara dikirimna? Sabulan. Ya 500. 500 ku budak teh. Jadi nu nyaahna budak. Jadi aki teh geus aya nu ngiriman. Teu butuh duit atuh mun aki teh. Kadi akan deui aki. Apa balik letak mah. Jadi ku budak dikiriman. Kiriman sih. Duitnya dipakai meuli beas. Tapi aki mah pepelakan keneh. Eta teh nu sampeut sataun sabaraha kali panen? Sakali. Sakali sataun. Paling meunang sabaraha? Ya, sakali. Sabaraha? 2 kintal. Jadi sataun teh aki penghasilannya 600 ribu. Sakit saputing iya sabaraha taun mana tau. Aki ulah aja golek tiraha ke tadi ulah aja golek tikir budak. Aki pernah lalai aja dalam naon wae dalam sahan dalam dalam sahan aki inget pernah lalai aja dalam pasti dalam dalam dodo dalam naon deui? Iya. Aki inget nggak dalam kakawen? Kakawen inget? Bisa tuh. Cok cobaan, ku cepot contohan. Lamun teh duitna dicopot deui. Oke, yang mau dicopot di tempat kakawen nya. Oke. Soki. Ya bener. Aki kakawen. Saumira. Tidak bisa, Pak. Oh, tidak bisa. Dipaksa daripada abdi guru bisa gini dia. Ngigel, aki ngigel. Ngigel, tidak bisa ngigel. Bisa. Kepro. Oh, tidak bisa ngigel. Atau kiawe, Ki. Kiawe meninggal. Aki bawa bini sapu pelakon di panggung. Ya, bikin ke juru kawi. Sini nyinen. Aki ngigel. Hah? Ke juru kawi. Ke juru kawi pasti ke. Ayo campur ke nama wae mah lancar kayak gitu. Cek aingnya. Kene ke dia. Aki mah cukup nebak juru kawin. Di antara nu tilu nu panggelisna nu mana? Ah, teu bisa. Sok pilih sama sahiji. Sabas pilih aki salah sahiji. Tunjukkeun, sok mana? Geus aki resep ke nu mana? Aki samperkeun ngentas sasalama nu dipang dipikeureusan mah ku aki. Sok aya Ki, sok samperkeun. Heeh, nu mana nu aki pangresepna? Nya samperkeun ku aki sok. Sok samperkeun. Geus kieu nu pangkolotna nu mana? Nu pangkolotna eta nu tilu nu mana? Sami bae. Bah, mun nya kolot kabeh. Nah iya Pak Setia, si Aki mah. Kamu enak, si Aki seselaman di sini balik dicacah ke sini. Aki lagu tepang sono. Siap. So. Oh. So. Aki. Lagu tepang sono. Tenang, cikut ngadek deh. Gila si Aki. Masih nang anterkan juru kawin balik. Oh, Aki. Sorak, Aki. Ayo, Aki.
Simpen mitna ki. Simpen mitna. Nobia. So. Coba. Ayo coba. Bismillah, Bapak Haji Deddy Mulyadi. Iya lagu tepang langsung lo lah iya. Akhirnya mayunkan dia. Mayunkan itu, Pak Tepang di panggung seni. Nyangkatkan rasa dayang Bapak Haji Deddy Mulyadi. Lagu lu lebih dekat. Beranya Bapak Caslin seminggu di kesenian lah iya. Bapak Caslin apa ker? Apa yunan sing deketan? Anu mana Bapak Caslin di sarangan Bapak Wasam ibu Wangan? Bapak Caslin ibu Wangan kita sing deketan. Bos Arifin lewi kuda. Bos Arifin lewi kuda bapak. Bapak tapi mahal itu bos Arifin lewi kuda. Bos Arifin lewi kuda doyan banget. Atur nuhun. Si Aki yo, geningan Aki tinggi kau tak bisa, hah? Aje cek enak. Don Aki tanya, apa ni kudui? Oh, nya jauh. Wah, kau itu sampai berkenan itu. Tengkaku kabeh lebih kuat. Pokoknya Aki bunga kenalan lah jengkuri. Apa kak kuri? Haji Udin Majalengkah Wooh Dinas di mana? Dinas? Dan kita tadi teka denge kuring Banar Sampe pas ngapruk jeng Aki teh kuring teh Banar Sampe kuring dikumpulkan Sampe nah dijual ke Jakarta dijinkan tepung. Oh jadi Aki aja kene pebaturan Aki anu dagang Sampe lu ngebon ya kene te? Ngebon hah? Ngebon? Kuring nitip kaki saking talun deh ya nitip saking talun deh ngekene te yang kuring meli tilu kinta moa aki ngke panyer sampe sakin talen duit eta duitna ngke Haji Udin rek datang meli sampe tilu kinta. Oh di kampung naon aki teh caring calingcing desana ya kene marga mukti pakumuna saha di sakuan duit pokoknya. Kuna saha? Hilap deui. Hilap. Aku mah pokoknya inget nya, Ki, Haji Udin engkerek meuli sampeut ka Aki. Tilu kintal, dua kintal di Aki, dua kintal sakintal di tatangga Aki. Nya? Heuh, ayeuna rek duit moal duit eta loba rek ka mana? Heeh, mikna deukeutkeun. Mik, Aki rek ka mana? Balik. Balik geus meunang duit mah. Eta duit rek dipake naon? Duit, oh, kumpul tuh. Jangan naon. Oh, apa nggak butuh? Narek beli naon. Kewa kumangke. Kumangke wae. Mal beli doma. Kudu maraban. Oh, kudu maraban. Maraban. Benar. Nih pakai dajan nih, beli ayam. Ayam
kudu ngawur. Oh, kudu ngawur. Ki mun aya aman meuli maung, Ki. Teu kudu naon aki teh cicing ngelihakan. Kajeng naon atuh aki kudu macul meureun. Meuli sampeu kudu dicabut. Heeh. Nek balik. Balik kudu naon? Hah? Motor saha? Oh, aki dibonceng ku anak. Budakna di mana ya, Nak? Di luar. Di luar. Nah, anak aki. Heeh. Lah aki kira balik di sini nih keur ngadaguan. Hah? Keur sare. Terakhir kuring nanya ka aki. Aki sok kudang keneh tara ka sini nih. Hah? Sabulan sakali osok. Sataun sakali. Osok. Oh, udah burat, Pak. Aki setahun sekali osok. Osok, Ki. Osok. Osok. Budang, Ki. Budang. Jeng-jeng. Cicing. Kembali. Jeng-jeng. Budang, Aki, Ki. Si Ninina naik ke. Kadang-kadang keke lamun aki geus jejer nini nambungan aki kumaha cicing tapi sok daekeun daekeun ngeunah keneh duka eta karasa ku aki ngeunah keneh teu hah duka engke amanah ti kuring datang ka imah sinini langsung sarean ku aki hah henteu kunaon. Heung ke balik ka imah hudangkeun. Kunaon? Napa nek dibere duit? Gede. Heeh. Amanat lamun teh dicokot teh duitna. Sok sia, pilih sini nih engke di sarean kreditna dicokot teh. Akhirnya mendingan di sarean duit meunang. Di sarean. Di sarean. Sumpah ya, awas janji ka kuring. Awas. Balik ti dia aki, pamajikan prosotkeun saya. Siap? Siap. Nuhun kana gaduh hajat. Nuhun. Kadi tu nya hareup akina. Nuhun nu gaduh hajat. Nu gaduh hajat nu nanggap golek, mayar golek, aki nu meunang duit. Bener teh Ki? Nu hajat tu meunang duit. Kayak keneh ngomongna. Nu hajat mah meunang duit ge. Mayar tenak, mayar daging, mayar gula, mayar dalam. Aki imapan menang duit dan mayar nenaun. Ukur mayar, kumaha carana jeg-jeg kanyut kesini nih. Hah? Hah, nuhun kan nunggaduh aja. Atau nuhun gitu. Atau nuhun nunggaduh aja. Aki kaonangan tuh? Tuh, udah beda. Tuh, beda lemur. Punya tenang pun kaonangan mah. Aki malah lajowe kau nangan teh. Teu nangan. Nya Ki. Nuhun nya. Mak. Aduh. Nuhun Ki. Salam ka Nini. Salam Ki Haji Udin. Salam heula saya mulai. Oh. Wah. Ye teh Bapak Haji Dedi Mulyadi. Lain Haji Udin. Dedi Haji Bapak Haji Dedi Mulyadi. Tapi dah Haji Udinnya terkenal. Tanya terkenal saja jadi itu dia mah beda deui. Nya ieu teh di mana cenah? Di mana titah di dieu? Iya teh anggota DPR RI. Oh, di pusat ieu teh. Bapak Haji Dedi Mulyadi teh doakeun ku aki cing panjang umur. Panjang jabatanana. Itu didoakeun ieu nya. Oh, yeah. Doakeun. Doakeun ku aki. Doakeun aki mudah-mudahan sing gaceng. Terus aki mungkur eta cita-cita na geuna. Iya. Nun Ki, sok. Balik ka imah bawa. Budak aki. Budak aki mana? Budak mana? Hah? Heuh, sok atuh. Hei, anak si aki. Ye si aki jemput. Heuh, sok atuh. Nun Ki. Aduh. Jajak Allah kasiron. Hatur nuhun nu kagungan maksa, mudah-mudahan putra nasing soleh. Amin. Rezeki nasing berlimpah.
usahana sing lancar, nu nongtona oge kenging kaberkahan ti pagelaran wayang. Amin. Hatur nuhun sadayana hapunten nu kasuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.